kasar enam. Nah, karena goblok. Si Lesti itu bisa dipikannya A. Goblok. Nah. Dibilar goblok. Nyak, nyak. Fungsi pengacara nakal. Nah. Tuh. Lono kok ge geus usaha, geus neneangan hakaneun gitu. Jadi geus biasa kahirupan di kampung mah isuk-isuk nyolok kokocoran, ngarah cayina lancar. Tuh. Da alhamdulillah si Ramajaya nama lancar itu tuh gede ya alhamdulillah tuh duka mudah-mudahan sing dugi kaceba narik kacilolohan itu ya cai itu ya tuh alhamdulillah ya ngocor ya. Tai. Ye lonok tuh geus usaha bieu teh nyampeurkeun. Tah, bener. Jadi hirup mah ulah kawas lonok cenah. Lelonokan kitu nya. Oh. Deh. Lonok kitu tuh. Jom, tuh kabur ya lah karunya tuh. Sakitulah ti pribadas malam ini mah. Pokoknya mah kahirupan di kampung mah enak, seger cuacana toh. Tapi pakan ternak ya kanggo doma ya tuh mani hari joki ya. Sajabah di hanap teh juku tuh. Nih kan ada di subscribe ya channel Ade Baru Zaman channel. Oke okay, oke. Okay. Ya oke. Okay. Oh itu teh erek ngawur tuh ngawur tuh senang pokoknya mah ceria di barenganku senyum. Mual sili jamot rotan. Nah besok rek tuh selamat bersekolah dek. Ya jadi anak yang soleh. Mangga orang kah itu lah ya. Orang kah kebon ya, bade ngebon itu ya, bade nanem cau, kade wajud di subscribe ke di naeta ya, mangga wilujeng damel kasadayana ya, pribados bade persiapan ka leuweung ya lah, bade nanem cau sarang nyanak eta na kompos na tah tina hanapeun kanang doma teh gitu anu tos tiis tos dipeting nah.